barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Paguron tepas Sunda. Paguron tepas Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana, patepang dangu deui sareng padaran dongeng ti barayakita.com anu nuju ngaguar dongeng dina judul Paguron Tepas Sunda Yasana Kang Tori. Mangga kamari seri kadua perantos rengse ayeuna mah jeung ka seri anu katilu. Mitra kaum dangu, sore sasatuan peuting raeng di sarada, lir anu ngadoakeun jeung silih haminan kana nanasiban jalma-jalma anu nunda harepan, anu sakedeung deui rek digemleng lahir jeung batina ku aki-aki anu wijaksana anu ngaranna Ki Dagar. Taya bosena serangeng yang beda ti belah wetan nebarkeun cahyana ka satungkeubing langit satangkaraking jagat. Kalayan tara leuir tina waktuna, sok sanajan nganukur saeutik pisan jalma-jalma anu ingeten kana jasa-jasa dirina. Nya da sok loba pohona atuh ari kana jasa batur mah. Padahal eta panonpoe teh pohara pisan gede jasana. Mun seug eueu panonpoe, bisa kumaha henteuing poekna ieu alam dunya. Moal bisa nyaksian kakawasaan Gusti anu taya bing bilanganana. Dina wanci anu sarua hawa alam anu segar tebati mawa bunga ari pikeun celilisme. Batina manteng wae kanu jadi anak anu kiwari tepuguh laratanana. Geus Nyai, tong hulang-hulang wae. Anguran madoakeun sangkan budak teh bisa balik deui kalayan salamet. Kubudahlan ngarasa melang nempo celilis anu loba hulang jentu. Kituna teh bari gek nyang hareup ka celilis anu keur diuk di tepas imah. Nyai, kan weda segala rupana oge geus diatur ku Gusti. Boah jalan hirup anu ceuk urang goreng teh, ai saur Gusti mah minangka jalan pangalusna pikeun urang. Pamajikan pakuwu milu ngingetan. Is, lain boah geus buguh jeung geus pasti ari Gusti mah masihan anu pangsaena keur urang teh. Ngan pedah we ari urang mah teu nyaho kana rusia anu disatukangeun sagala hal anu karanapan. Pan eta pedah teu saluyu jeung kahayang nafsu. Loloba nama sok jadi suuzon ka Gusti teh. Sok padahal saupana bisa tumarima jeung bisa sadrahma, tangtu sagala nasib kumaha oge bakal disyukuri, bakal syukuran. Kudahlan ngalalempeng omongan pamajikanana. Lah, bisaan ngomong nama. Ari kamari mah manajer jebris, duit dipaling ku bangsat oge. Pemajikan pakuwu ngadilak. Dikitukeun mah ku Dahlan ukur ngalemes. Cililis ngabagi reret dibarengan ku Seuri Maur. Sok atuh dahar eta bala-balana. Mumuluk heula we ayeuna mah. Ke dahar masa kedeung deui nya. Sanguna can asak. Pemajikan pakuwu ngasong-ngasong piring wadah bala-bala. Cililis ukur ungek. Am ngadahar bala-bala. Caman cemen siga anu teu mirasa. Samporasun. Ayan uluk salam mebareng sarerean emalan sarta ngalieuk kanu anyar datang anu tetela geuning mah Oci. Aeh, sisinarieun ulin ka dieu aya kaperluan naon mah Oci? Kumudahlan nalek mah Oci sanggeusna diuk di tepas imah. Hayang nempo si Nyai Jang Kuwu. Tembal mah Oci ditungtungan ku ngareret ka celilis. Pakuwu jeung pamajikanna ungut-ungutan. Maoci siga anu karagok rek nyarita. Hensok we, raya tepikeuneun mah tong kararagok mah.
ku udah lan siga anu gesurti. Mitra kaum dangu telangsung nyarita mau cimalah rumahu pikeun sakedapan mah. Ku udah lan jeung pamajikanana katut cililis, silih reret semu kerung. Kieu jangkuwo mah teh panghirup ukur nyorangan. Terus rek kawin deui. Pamajikan paku motong omongan mau Oci. His, abi nyikowo maga aya nu daekeun ka nini-nini anu geus peot kieu mah. Ma Oci semu mencereng. Ari Pakuwu mah ukur nyerengeh asa kagugu. Terus pamajikan Pakuwu rada ngiser diukna. Lamun Jangkuwu jeung Nyikuwu ngidinan, mah teh hayang ngaku ka Nyi Lilis bikin cicing jeung emak. Sangkan emak boga batur nepi ka imana Nyi Lilis nangtung deui. Ma Oci daria pisan. Kudah lan jeung pamajikanana sakedapan mah ukur silih perong. Nya ari perkara eta mah kumaha Nyi Lilisna we mak. Daikeun kop atuh bisi betahan di dieu oge kop bae. Nu penting mah asa ulah hirup kadungsang-dungsang. Kudah lan wijaksana. Kumaha nyai daek teu cicing jeung emak. Mau cine teu Nyi Lilis anu tita tadi teu kecet-kecet. Tekung si ditanya dua kali Nyi Lilis langsung ungek. Dari kudu balaka mah rada era nganyerek jeung Pakuwu teh. Rek mantuan pagawean dapur oge pan geus kabeh dicabakku balegana. Nempo Nyi Lilis ungek, paroman mah Oci pohara marah maina. Nya ari daek onaman kop bae jig bae nyai. Ari emak jeung bapak mah ngahulag moal, ngajurung-jurung oge moal. Pamajikan Pakuwu ngemakeun. Inya kumaha nyai we eta mah. Kela atuh daguan sakeudeungnya. Cik kewudahlan balik itu nate gancang cengkat. Anu saterusna kebat asup ka imah. Mitra kaum dangu ditepas imah Ma Oci jeung pamajikan kuwu galecok sagala diobrolkeun. Ari cililisma siga sasari ngan ukur ngaregepkeun. Tekung silila kurunyung deui kewudahlan gek gigireun pamajikanana. Jung atuh bisi hayang cicing jeung Ma Oci mah. Yeh, ieu pake ku nyai. Kumudahlan ngasungkeun duit anu lumayan loba. Lah, keun bae atuh Jangkuwu make dibekelan sagala rupa. Da mah ge moal samata-mata ngahiap Nyi Lilis lamun teu boga bekal pikeun mikanya ahna mah. Mah Oci teu Pakuwu. Keun bae Mah Oci. Ieu mah hitung-hitung mulang tarima we lamun jalanna eueuh Nyi Lilis mah ieu duit teh tangtu geus kapimilih ku bangsat. Nya, sok we tarima nyai. Lamun aya kararepet mah bebe jawai ka dieu. Pamajikan Pakuwu sarua bagirna. Mitra kaum dangu sanggeus amitan antuk nama Ma Oci jeung Nyi Lilis arinit ninggalkeun imah Pakuwu. Dianter ku teuteup deudeuh Pakuwu jeung pamajikanana nepi ka lesna dina pengkolan. Tuna heula kaayaan Nyi Lilis anu kiwari nganyrek jeung Ma Oci. Urang sampeur heula kaayaan di hiji pileuweungan anu tempatna jauh pisan ti pilemuran. Manuk leuweung recet silih temalan, monyet jeung surili gagalacangan dina dahan tatangkalan. Dina tempat anu rada negla, nangtung hiji wangunan imah anu kawilang gede, anu bagian tepasna ublung-ablang lalega. Kablok. Si kakak, si Rohiman, si Wayu jeung si Rido, wani-wani ngahinat ka aing. Kumawe carana eta mangkulu kudu ditewak, urang warak ku aing. Lalaki anu geus umuran, anu geus pantes disebut aki-aki, ngabagi reret ka dalapan urang jalma anu keur ngarariung dirina. Pasti hasil ranjahanana loba, bah, matak dibawa kabur oge mung babagi. Siksa lah, bebadekok, tuman. Sapu aing ge. Mitra kaum dangu anu keur ngariung saur manuk nepikeun ka keuheulna dina kayaan madep ka aki-aki anu dekok palebah tarangna anu tayalian babah dekok pamimpin komplotan bega anu geus kawentar. Tapi teh kudu muser teuing neangan si kakak jeung balad-baladna euy. Ayeuna bakal urang geus ipis pisan. Opatan-opatan
wayah na bari neangan anu garoblog teh sakalian ikhtiar neangan bekal. Baba dekok tetepna masih keneh dilimpudan ku amarah. Siap bah, meh bareng sakabehna malan. Jeng sarupa deui euy. Baba dekok ngacungkeun curugna. Tetep dalapan urang jalma anu tetela anak buahna Baba dekok musir kanu jadi guru anu sekaligus pamimpinna. Ayang kieu euy. Baba dekok nyelapkeun jempol leungeun anu di antara ramu curug jeung jajangkung anu ditelepkeun. Kalem bah, urang neangan anu hade bah. Anak buah Baba dekok haget nyaranggupan. Barakatak kabeh seleuseurian siga anu ngeunah pisan. Campol liwatna euy, kesasak can. Baba dekok nunjuk kasro anu digantung dina luhureun durukan di pakarangan. Salah saurang anak buahna hideung mariksa liwat. Asak bah, pokna sanggeusna diasaan. Tawa ka dieu, aing geus lapar euy. Tetelangke liwat dibawa ka tepas, berak dibahikeun dina amparan daun honya anu dientepkeun. Beuleum peda jeung samal medok nyambuangkeun sisingit anu matek ngahudangkeun rasa lapar. Habek kabeh dalahar, Baba dekok mah cerotrok deui kana peuteuy anu barolotot. Nu dalahar ngalalimed siga ngeunah pisan. Tisna hawa peuting di peuleuweungan jadi ngurangan. Kahaneutan ku liwat anu ngebul keneh. Mitra kaum dangu waktu terus nyerelek, hitungan poe ganti ku hitungan minggu. Dang wujud jadi hitungan bulan, tekarasa geus tilu bulan celilis cicing jeung maoci. Sok padahal imah celilis oge geus ngadeg deui. Ladang rereungan warga anu dikokolotan ku kuwudahlan. Ngan nya eta maoci keukeuh. Ninitah celilis sangkan daek cicing jeung dirina. Pajar teh teu cuang cieung teuing ari aya batur mah. Da imah anak nama lumayan rada jauh. Jeung deui pan ari anak awewe anu ngan ukur hiji-hiji nama geus boga kawajiban pikeun ngawula ka salaki jeung kulawargana. Ari imahna cililis mah ngan ukur ditempoan sewaktu-waktu ngan saukur disapukeun jeung ngan saukur dibersihan saumpamana geus loba ka kebul. Sok sanajan dicare ku maoci sangkan cililis teu buburuh ngabendug deui di kebon batur. Tapi cililis mah keukeuh teu beunang dicarek. Pajar teh karasa cicing di imah mah disagigireun eta ari ku digawekeun mah hate anu montel kanu jadi anakna anu nepi ka kiwari teu puguh laratanana rada bisa kapapalerkeun. Ari geus mere alesan anu kaharti mah berat-berat oge maoci ngidinan cililis bikin tetep buburuh di kebon batur. Ngantara unggal poe buburuhna ngabendung di kebon baturna oge. Da maoci oge bogaeun kebon anu lumayan lega. Anu ngurus nangan ukur dikulikeun ka batur. Mun seug aya ramaseun jeung pagawean anu sakira-kirana bisa katanagaan ku awewe nya cililis oge sok milu mantuan. Ngan peda embungeun diburuhan. Tisaprak aya cililis maoci mah geus tara nyabak-nyabak acan kana urusan dapur jeung bebersih imah mah. Sebab kabeh sok dipigawe ku cililis. Matak pantas maoci mingkin nyaahen. Atuh anak nama oci oge nya indungna si bedoy sarua nyaahen ka cililis teh. Sebab tisaprak aya cililis indungna jadi kaurus, jadi jongjon taya kamelang. Sekalian boga milik anu rada gede teu jarang indung si bedoy mere duit jeung mangmeulikeun pakaian keur cililis. Kera memoluk lama Nyi Lilis nanangai piring anu eusina sangu goreng teu poho jeung cai haneut sabekong badag dina mangsa pere buburuh ngabedug. Manis seungit. Maoci anu harita keur kekecos nuna heula kecosinana. Maoci dahar sangu goreng jeunan Ci Lilis kapake pisan sakur-sakur olahan Ci Lilis mah. Ari nyai geus dahar. Maoci ngomongna semungosom. Can hoyong ma, tadi tos nanda goreng hui teh. Maoci teu ngomong deui ari geus meunang jawaban mah.
Dages apal ali cililis mah teu beunang dipaksa-paksa kana barang dahar mah. Geus hayangeun mah geus teu asa-asa deui. Geus siga jeung inung sorangan. Ma, iya atuh lumayan we atuh ladang buburuh ngabedug. Kanggo ngabantos-bantos waraga dapur. Cililis ngasongkeun duit ka Mang Ocih. Cek ma oge Nyai. Lamun boga duit mah tuna kumpulkeun. Bisi jaga si Pringga diparengkeun mulang. Geus boga pikeun ngabungahkeunana. Keun we ari perkara waraga sapopoe mah da mah ge kabedag keneh. Cing deui, pan mama kahidep teh geus nganggap anak sorangan. Malah mah asa leuwih ti ka anak sorangan. Mang Ocih mungeun narima. Cililis teu wanian mamaksa da Mang Ocih mah ngamak saupamana dipaksa pikeun narima pamere ti dirina teh. Hatur nuhun pisan atuh ma. Salami ieu teu kaetang ka nyama ka diri abdi. Ma anu kudu nganuhunkeun mah Nyai. Ti sarpak aya Nyai mah teh jadi aya nu ngurus. Cing ari kudu dicaritakeun mah jujur. Ti sarpak aya Nyai di dieu teh rejeki mah teh jadi asa babari. Mang Ocih medalkeun pamanggihna. Nya sok we teraskeun tuangna. Abdi mah bade gegero heula. Cik Cililis siga embung ngaganggu anu keur sarapan. Mang Ocih ukur ungek dekul di bae ngahanca sangu gorengna. Ma, ieu peuyeum ti emak si Bedoy ngurunyung. Geus biasa si eta mah taraka ketrok heula jajauheun kana uluk salama. Asa minang-minang teuing meuyeum teh indung maneh mah. Cik Mang Ocih kituna teh ari ramo mah tonggoy nyomot sangu goreng. Anu kari saubaraha huapeun deui. Lebar sampe cenah mah. Ari di kulu buaya mah bosan. Pan ari di peuyeum mah aya bagikeuneun ka tatangga. Mang Ocih ukur ungut-ungutan bari neruskeun ngahuapna. Aya keneh sangu gorengna mah. Si Bedoy rada kumetap. Teuing tanyakeun we ka si Nyai. Tegungsi dititah dua kali si Bedoy gancang ngoloyor ka dapur. Dicai anu ngahiji jeung dapur kasampak Cililis keur gegeroh. Ce Ijot, ari sangu gorengna aya keneh? Aya, Jang Bedoy. Tuh, dina katel. Kep si Bedoy nyokot piring. Sangu goreng anu dina katel kabeh pindah kana alas, koloyor nyampeurkeun ninina di patengahan. Bismillah heula atuh barang dahar teh. Mang Ocih ngingetan incuna anu keur cecelebekan ngadahar sangu goreng. Jieuna Cililis. Bismillahirrahmanirrahim. Teu kaci ari geus samotot mah sia. Sok rupa-rupa wae. Poho mah. Mitra kaum dangu Mang Ocih ukur gogodeg bari neuteup incuna anu samutut ku sangu goreng. Tegung silila sangu goreng geus beak deui. Eureule si Bedoy terab. Regot kana cai enteh sesaninina. Nyokot atuh ka dapur ka ditu. Teu kuat mah aus. Tema si Bedoy bari nyerengeh. Mang Ocih mah bari gogodeg kituna teh bari ngentepan piring urut dalahar dirina katut incuna. Ma, kira-kirana pantes teu lamun kuring jadi salakinya Ijot? Taya riuk-riuk heureuy dina paroman si Bedoy. Ya pantes. Sok sanajan omborna saluhureun hidep Cililis mah da geulis. Ari kitu kumaha? Naksir nih ye. Nyama naksir. Si Bedoy ngan ukur nemalan ku seuri. Iya Sujang. Saupama hidup memang boga hati kadua leutik ka Cililis, mak mah ngaridoan pisan. Milih pamajikan teh kudu nu bisa olah jeung ngurus imah. Ari Cililis mah geus kasaksian sorangan ku emak. Perkara umur tong dijieun masalah. Nu penting mah bisa silipikannya ah. Mun hidup bener-bener tekebat Mang Ocih ngomongna sabab Cililis kaburu ngurunyung. Aya naon ma geuning ka kupingna nyebat-nyebat nami abdi? Tanya Cililis sajeruning dongko ngarongkong piring kotor anu rek sakalian di kumah. Eta cenah sangu goreng menang Cililis mah ngeuna pisan. Si Bedoy gancang mangnemalankeun siga anu sieun kapilaan dijawab ku ninina. Ah, ukur kecap eta anu kaluar tina bibir Cililis anu saterusna mah ngoloyor deui ka dapur rek nganggeuskeun gegerohna.
Tehnya, ewe kawani damaneh mah. Lamun kaburu ditanyaan ku batur mah hanya kagera. Ma oci semu ngalelece. Sebedoy ukur balham belehem si ganu era. Mun bener-bener hayang ngomong. Mun teu wani ku emak dipangomongkeun. Ma oci dari ya. Kumaha we lah. Rek balik heulanya ma. Can ngarit. Cik si bedoy kitu nate bari ditungtungan ku amitan rek mulang. Ma oci ukur gogodeg bari surasiri. Asaka gugu ku kalakuan jadi incuna. Mitra kaum dangu, tuna deui ngeunaan celilis anu kiwari hirupna dipikanya ku Ma Oci. Urang sampeur heula kayaan Jang Pringa anu geus 3 bulan diasuh ku Ki Dagar. Angin ngadalingding nebak dangdaunan. Pon kitu deui nebak sebang siling sasatoan. Manuk patinggelebar semu beungaheun pisan. Soloyong treup eunteup dina dahan hiji tangkal anu teu pati jangkung hiji manuk. Memang asup kana sayangna manuk toed rarateret heula jiga sieun aya anu nganyahoankeun kana panyumputan anakna. Gelebar manuk toed hibar deui sabab dihanapeunana aya 4 urang jalma anu ngalabring. Nu 2 urang maranggul pangpung gararing anu dibengket ku areuy leuweung. Anu 2an mah ngagotong anak mencek anu teu pati gede. Bisi berat mah yeuh. Sekali ewang mana yang aku tahu iya. Cik anu saurang mangsa nempo baturna anu mangusuluh. Lempang naradang lenghoy anu tetela eta anu ngalabring teh tayalian tisi kakak jeng balad-baladna. Lah jamak berat seetik mah. Alhamdulillah nyaka. Tinyangka rek menang mencek. Bakal ponyo dahar poe iya mah. Nu diajak nyerita malah nembongken paroman anu pohara bungahna. Nya ari milik mah cimana wae geuning. Si kakak sarua bungahna. 4 urang jalma anu ngalabring mapai-mapai pileuweungan antuk nama anyog kahareupeun hiji wangunan imah anu lumayan meuweg. Anu jadi padumukan Ki Dagar jeung anak buahna. Ki, aki, ki. Salah saurang anu ngagotong mencek nyalukan Ki Dagar. Aya. Ngurunyeung saurang budak tayalian Jang Pringa. Anu teu kebat ngomongna sabab nempo anak mencek anu keur digarotong. Gak, mamna sareng daging ayeuna mah. Si kakak surungah serengeh neuteup Jang Pringa. Kituna teh bari ngecageun tanggungan mencek tina taktakna. Meunang mencek di mana, Wahyu? Ka, kening eta hirup keneh jeung leutik keneh deui. Ki Dagar rada kerung. Tadi basa ngalasuluh aya nu oek-oekan. Ari tinggal teh geuning anak mencek anu kecepet dina rungkun. Nu disebut si Wahyu ngomongna rada hariweus-weus. Mitra kaum dangu Ki Dagar ungut-ungutan. Sanggeus leuwih heula ngusapan sirahna Jang Pringa. Koloyor deui ka jero imah. Ari si kakak jeung anak buahna mah setengah paheula-heula murut tampian di pipir imah. Rek ngadon bersih. Sanggeus eueuh sasaha Jang Pringa ngatayep ngadeketan anak mencek anu totojer ugil-ugilan hayangeun lepas. Anak mencek ku Jang Pringa diusapan. Tali anu nalian sukuna diudar. Anak mencek ngagurinja anu saterusna mah langsung nangtung. Sanggeus lepas tina areuy anu ngabakutet 4 sukuna. Me, wijung, mamah bisi milarian. Jang Pringa ngusapan anak mencek anu teu langsung lumpat. Sok sanajan geus teu ditalian. Anak mencek neuteup Jang Pringa siga anu teu percaya dirina disalametkeun. Nuhun. Anak mencek ngomong anu saterusna mah kalayan antara ningalkeun eta patempatan. Ari Jang Pringa mah ukur molohok aya mencek bisa ngomong teh. Paneuteupna teu leupas neuteup anak mencek nepi kalesna kahalangan ku rajegna tatangkalan. Ari Ki Dagar anu sabenerna mah nyerangkeun kalakuan Jang Pringa tina janela
ukul nyerengeh bari ungut-ungutan. Sanggup saurat taralila, ngurunyung si Wahyu anu mawa bedog, nu menang asah. Rohiman, Dido, kakak. Si Wahyu hari wes-wes nyalukan baladna. Aya naon yuk. Baladna anu rada lintuh nyamperken ti kerung-kerung. Eta dele, Rohiman, anak mencek lepas. Si Wahyu tutunjuk, karena arei urut nalian mencek. Dido, kak, mencek na lepas, ey. Si Rohiman jadi pipiluan hari wes-wes. Nu dicalukan pating kurunyung. Nah, maka bisa lepas, sakitu pagehna. Si Dido ciga anu terpercaya. Ki, aki, mencek na lepas. Si kakak ngeleweh ngebejaan Kidagar. Kidagar ngurunyung, kalayan kalem bari suruh ngasrenge. Nah, malah seri, ki. Ku aki dilepaskan. Si Dido tetep na pinuh curiga. Lain ku aki tuh, ku si kasep. Temal Kidagar bari nunjuk jang pringga anu keur papanahan. Gak, aduh, ieu mah bubudakan teh. Hese hayang ngalah mencek teh gak. Si Rohiman nembongkeun ka kuciwana. Karunya mang. Temal jang pringga singket. Kituna teh bari tongoy deui ngajampalingan tihang tepas imah. Si kakak jeung balad-baladna kutuk geneng alatan kuciwa. Meuleum sampe deui we lah. Bari ngabayangkeun beuleum pingping mencek kadaharna. Kidagar ngahehe bari ngoloyor deui ka jero imah. Ari si kakak jeung balad-baladna mah bati rumahuh neureuy ka kuciwana. Mitra kaum ulang, cag paguron tepas Sunda seri katilu urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Insyaallah ke urang lajengkeun ka seri salajengna. Hatur sewu nuhun kalayan hapunten anu kasuhun. Wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com